Fawajadnaha fi khamsin. Kaula neangan lima perkara, ternyata kapanggih di lima perkara. Qulna tarka dzunub, kaula neangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana. Ternyata fawajadna kaula duha, kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha sekali, dua kali, tilu kali, poe sepoe, dua poe, terus bae, setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat, sanggeus salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syaqiqil Balkhi. Ngeunaheun secara ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Buh, anu balanja Masya Allah eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu, sia tuh inget ka bangkrut bae sih. Henteu, lamun tani Masya Allah subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos karatu nama geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarka dzunub, embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun. Ah, duha nomor hiji. Nomor kadua, tolabna dia al-kubur, kaula neangan supaya caang kuburan teh berbagai cara neangan. Fawajadna, ternyata aku kula kapanggih fi sholatil lail, salat tengah peuting, tahajud. Begitu salat tahajud, Allah, aku loba-loba jang urang Ranca Bangor mah 2 rakaat bae, opat besi gering, dua bae dua, daripada engke gering dibawa ke mantri kunaon saya mabok tahajud gitu. Dua bae. Sholli sunat tahajudi rakaataini lillahi ta'ala. Allah akbar. Syaratna sare heula, syaratna sare heula sanajan sakrejep. Lamun hayang salat peuting tapi can sare cenah kiai, witir 11 rakaat. Witir enggeus cenah kiai, ibarat mah biasa salat hajat. Salat hajat ge enggeus cenah kiai, salat tasbih ngomong doang enggeus enggeus ya. Keur dongeng doang, keur dongeng. Enggeus di mana? Nyaho ngaran teh nyaho rupa so salat tasbih. Nah, mun can sare salat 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 mun geus sare tahajud. Sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah, engke ketika diasupkeun ke jero kubur, Masya Allah, cak batur, cak batur, ieu kubur teh poek ternyata caang. Caang nanya Ki Basrudin nanya ke malaikat, malaikat kok ieu caang amat? Oh, ieu tahajud. Masya Allah. Begitu aja pede paeh kan poek. Poek. Nyana nanya ke malaikat-malaikat cenah caang. Iraha maneh tahajud? Kula sok tahajud cenah ieu penting teh ya. Wal penting tahajud. Tahajud teh karena Allah apa karena karung? Ah, kajahoan kan. Iya aya karena-kernaan. Lillahi ta'ala. Masya Allah. Lamun urang tahajudna 2 rakaat taruhlah 10 watt. Lamun 4 rakaat tadi 5 watt, kuari 10 watt. Lamun kuari genep rakaat, wah 20 watt. Masya Allah. Lamun urang bisa 10 rakaat 100 watt. Sah. Waduh. Caang di jero kubur teh. Kapanggih ku kisah Kikil Bakli fawajadna fi sholatil lail. Caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud. Mantak wayahna, wayahna ieu ti kuari, ieu ti kuari tahajud 2 rakaat bae. Kukula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya alhamdulillah ngaji pendi tahajud. Barang tahajud sare di subuh korban jam 7. Ay tahajud lah tahajud, ay subuh koboan. Usolli fardhu subuh koboan. Tah ieu teu beres tadi. Aya jelema nu kos kieu nya. Nah ieu Syakikil Balki nyaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb. Tolabna su'ala munkari wa nakir, kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat munkar nakir. Tingali ku kaula pagawean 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 pagawean, ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an, kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal munkar nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb, lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mah tamat Quran teh berang satamatan peuting satamatan. Hese ngomongkeunana tak kos kitu mah. Kebelah dieuna, kebelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud, usolli sunnat tahajud di rakaatin, Allahu akbar. Rakaat awal ti alif lam mim datang ka surat Kahfi. Rakaat kedua ti surat Kahfi datang ka qul a'udzu birabbin nas. Masya Allah kari. Kebelah dieuna, kebelah dieuna, kebelah dieuna sarakaat satamatan, 2 rakaat satamatan. Eta sih ku bangun ngukurnanya. Heuh kumaha macana. Urang lamun keur sajuz bae, keur sajuz setengah jam bae nu lambat setengah jam. Berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji? Cepet atuh diajak mah diajak kan angel. Setengah juz sajuz teh ya 5 naon gitu ngaranna setengah jam. Kuari 30 juz cepet sabaraha jameun? 15 tahun. Nu bener sih. Hitung coba. Bener. Hese, kok ieu bisa sa rakaat sa Quran, 2 rakaat sa Quran deui. Alamna nu beda. Horeganan alam teh karasa ku urang mah alam kieu alam syariat. Di alam luar syariat mah eueuh ieu. Eueuh beurang, eueuh peuting, eueuh jam. Ngancelok ka alam nu eta seperti kos kitu. Aya keneh ku ari ge nu seperti kitu teh aya keneh. Oh, kiamat lamun eueuh nu kos kitu. Anu kos kumaha cenah kiai eta anu lamun hayang ka Mekah, Mekahna dideketkeun teu ngalengkah salengkah. Mantak jana mah gilir ge teu kudu naik mobil. Atuh jana mah nu gilir nu ngora dideketkeun ngalengkah ka dinya. Nah, nyaho-nyaho mandi bae geus dinu kolot. Bloon tah jelema nu kos kitu nya. Tah ieu. Oreganan maca Quran, maca Quran eta teh kajahoan ku Kutubul Aulia Syakikil Balkhi ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran. Eta ditanya ku malaikat Munkar Nakir babarieun jasa. Allah geus teh hese. Jawab, jawab, jawab ahli Quran. Jelema talar Quran. Setelah talar Quran, ustad dia ustad. Geus talar Quran kebelah dieuna jadi calo. Quran teu dibaca jadi calo tanah. Quran teu dibaca 10 tahun nyana nyaloan, akhirnya Quran poho. Boleh bejakeun. Begitu poho, ada bebeja ka kula kiai, aduh cenah kula ieu talar Quran aju. Kula nyalo 10 tahun akhirna sugih henteu. Quran poho cek cenah ieu. Ku kula rada dicarekan, talar deui. Awas ya lamun sampekeun ka paeh, paeh. Haju ieu Quran can katalar siksa kula. Hafizul Quran cilaka sia lamun datang ka paeh henteu kembali deui. Teu kudu dicaritakeun hadisna. Waktu langsung bae nyana balik ka imah nalar deui Quran. Oh, dimulayan deui. Dimulayan deui terus. Encan kaburu katalar maot. Jelema teh maot bae. Salat kubur di tukangan imah. Wasiatna menang berenang satahun tirkah eta tanah teh dek dibagikeun pamajikan anak. Nah, laporan ka kula ieu daek nu meulina asal kuburanna pindahkeun kumaha ge pindahkeun. Geus kuburan mah kaditu ka wakaf. Gali, digali. Masya Allah. Eta awakna dampal eueuh dagingan engke bitis datang ka tuur aya. Tuur eueuh dagingan ka dieu enclok-enclokan. Belah dia eueuh dagingan, belah beuteung aya saeutik belah tukang ka dieu eueuh dagingan tah. Eta hafizul Quran nu poho disiksa tah. Ulah nyaritakeun jelema nu beleger loba jasa, nu beleger loba jasa. Ketika digali kuburanna beleger, padahal jelema bodoh, ikhlas waktu ibadahna. Geus lain saeutik ka makos kitu mah loba. Aya jelema kiai, beledegan kiai. Wah, hebat jasa. Begitu maot bau mayitna ge. Lamun urang Abu Yadahlan, Abu Yadahlan ketika maot guru abah, guru urang sararea, nu wanian kan mandian, nungguan abah. Begitu abah datang, karak di pandian. Nu bantak teu wani kunaon seungitna luar biasa. Masya Allah seungit. Aya kiai, tilu kiai nu ngundang kula. Encan di pandian bau. Encan di pandian geus bau. Kula nanya, ieu pagaweanna salian ti nyai naon sih? Orenganan ngeridit-ngeriditkeun. Ngeridit-ngeriditkeun. Atau pan ieu mah nyang ngeriditkeun, nyang ngeridit atuh geus. Atuh geus ka apa ieu mah? Ah, geus pokokna. Teu bisa kuku bae eta mah jero. Teu tanggung jawab geus pokokna. Seperti eta. Ya Allah, ya Rabb. Lamun guru kula di Garut geus hese nyaritakeunana seungit teh. Jadi kubur memeh nage kula nyana hayang dipandian, memeh ieu memeh maot hayang diwuduan, ku kula diisangan, dipandian, diwuduan, terus dibaringkeun. Bebeja ka kula lamun aya nu salam ulah dijawabnya. Bener aya nu salam, assalamualaikum kadenge. Kula di luhur kasur. Nyana nu ngajawab waalaikumsalam. Bisa nyaho kitu. Untung teh teu lila maot lah. Ngeunaheun ningali seungit. Sababaraha kiai seungit tapi asa babaraha kiai bau. Tah nu ngahalal-halalkeun bangsa duit bank riba terserah. Endek mangga bae, endek heheg bae. Cuman seperti eta tah urang Garut bakal maot. Bakal paeh urang. Kiai bae geus kos kitu, komo si ieu. Geus teu caritakeun. Ja kuarina ge geus kaambe. Can maot geus kaambe atuh kumaha. Mantak kukula diajak ka mamana ge pamajikan tilok nanyakeun tilok naon. Tilok sugan lepon pamajikan kiai aya salaki nya tilok ayana tilok deui geus dianggap paeh ti heula. Oregana lain paeh jelemana. Paeh etana lah pokona mah geus. Dicak pamajikan geus mangfaatna ja. Tah nomor kahiji, nomor kadua, mantak maca Quran kade. Ibu sih kade, aduh cenah geus kaburu teu bisa ja baheula mah teu belajar. Naon nu bisa kuari? Bisa cenah kulhu kulhu Quran kene. Geus baca kulhu saloba-lobana. Ulah kurang ti 200.000. Jadi atakah eta kulhu? Jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200.000 haram awakna ka neraka. Deuk kumaha coba? Cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Denden make batu hiji. Qul huwallahu ahad. Boh 200.000 200 batu. Bisa pakai ngabangun imah eta. Tah. Hiji nomor kahiji guys, nomor kedua, nomor katilu. Hiji tadi ka naon kitu ngaranna? Nomor kahiji neangan naon tadi? Nomor kahiji salat duha neangan tarkadzunub. Nomor kedua dia al-kubur. Nomor katilu soal munkar nakir maca Quran. Nomor keempat talabna ubur sirat. Kaula neangan supaya lancar di jembatan siratal mustaqim. Neangan pagawean-pagawean pagawean ka dieu ka ditu ternyata fawajadna fis saum was sadaqah kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi. Jelema anu sok puasa di luar Ramadan Senin Kemis komo terus-terusan puasa tapi lillahi ta'ala ulah hayang nanaon. Aya nu sok puasa tuh aing 40 poe puasa mana golok pantas puasa saya juga golok. Tah itu lain puasa nu kos kitu, puasa karena Allah. Aya santri 7 poe 7 peuting puasa bae. Beh bukan lagi cabe rawit. Beh pohara jasa sia puasa naon sih hebat amat. Puasa masan Sarwiti aing goblok cek. Sarwiti ditanya nyiduhan ka aing. Ayo poterkeun ku aing sia tasbih. Ya Allah atau lain puasa kos kitu lain. Ya Sarwiti mah teu kudu puasaan ku aing mah. Bawakeun mobil beat motor. Lah sia kosok jasa bisa maca beat segala naon beat. Masya Allah. Tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil ge embung bae. Tapi begitu diputarkan iz qala Yusuf, be, Masya Allah. Mana Kang Pendi? Emang aya naon? Ya aduh, abdi rindu cek teh. Mana Kang Pendi mana? Cek oh, nyana keluar pede teh horenganan make bata jeger bae. Sia ngaganggu aing bae. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Kabeh urang bakal ngajembat. Justru ngajembat teh horeng ayeuna. Urang kuari keur aya dina jembatan Siratal Mustaqim. Kuari ngajembatna, anu kuari sering sedekah, nu kuari sering puasa, eta ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Nah, Masya Allah, aya anu sakilatan kos kilat datang ke surga. Aya anu kos manuk plek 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 langsung datang. Aya anu kos kuda sat datang ke surga. Aya anu lumpat plek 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 plek. Aya anu lempang, aya anu ngesot tapi tetep bae datang. Aya nu kakara ge salengkah dua lengkah gejebur. Ieu. Oh. Jalan kejebur bae. Bagus teh ti awal. Oh aduh, kahadeanna deuk kumaha tuh. Sedekah. Masya Allah, can nyorang kula ngadenge di pondok aya nu ngaluarkeun zakat. Di saya, hiji peni jajan nyorang. Malah mah zakat batur dicokotan. Aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid. Masya Allah, maot tiis. Di jero kubur kan ditanya. Begitu ditanya maca Quran osok, ah ieu tiis naon ieu tiis? Tiis teh maneh baheula ngajariahkeun kipas di masjid. Masya Allah, hanjakal teu AC ceknya teh. Aduh, nyaho kieu mah. Tah ieu kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid tah kuari maneh nu tiisna. Masya Allah, alhamdulillah, cek tiis kan. Sodakoh, sodakoh ieu. Dak jelema ya Allah ya Rabb, Mang Haji kula ieu can dahar ti kamari. Ya tah bere tah. Oh, aduh dulur kula ge ieu teh sararusa tah dibere. Tuh batur anu keur sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Siratal Mustaqim na babari. Datang ka Haji Pendi. Haji kula ti kamari cang dahar. Salah saha? Ye, tu lain dahar sia. Teu kuat coba. Lain dibere di aya deui ka dieu aing dinasehatan ku aing ye. Ye, aing jelema hirup mah. Ya sing hade sia. Datang ka sia teu dahar berarti kan kudu usaha. Jelema kan keur lapar dibere nasehat. Lapar mah bere sangu lain nasehat. Nyana geus kieu bae tukang nyekelan batu mana ya ku aing. Aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing. Masya Allah. Ai jelema butuh dahar, bere dahar nasehatna. Jelema butuh ilmu, bere ilmu nasehatna. Jelema hayang kawin, bere awewe nasehatna. Nah, ieu aya jahe, kemudian hayang kawin, bere lalaki. Eta ngaranna nasehat. Siap. Oh, siap. Atuh saha nu hayangeun awewe ka model nyana? Pamajikan ge geus ngusir. Tah ieu nasehat teh lain ceramah. Nu asli mah kumaha kebutuhan kebutuhan kebutuhan. Masya Allah karim. Nah ieu kubur sirat kapanggih ku kisah kikil barhi ternyata dua hiji puasa nomor kedua sedekah. Sebab eta adalah sarana pamereti Allah jang nyalametkeun urang. Ketika urang jadi jelema sugih, kiai mah meureun zikir peuting teh, kiai mah maca Quran, santri mah meureunanan sholawatan. Ai aing mah sakieu ayana lah, aing mah endek ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah, petakeun ku urang parkir miskin mana? Mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana nu butuh. Ya Allah, pondok pesantren mana tuh pan ieu mah aya masjid ge anu datang mah ieu keramik dan can bejakeun ka masyarakat sok geura saha anu siap karaoke Mang Haji Panderi tuh panjang mah atuh masyarakat geus beres. Beres kabeh. Aya keneh kekurang maji, aya kurang mangsa 10 meter kan. Coba nu sejen heula. Sejen heula beres. Li leuwih duitna. Leuwih ieu Mang Haji kadegeun duitna. Basa tokoh masyarakat kos kitu. Nah, lamun tadi jelema mere kipas, ai prak di pondok mah pan kipas leungit. Barang diteliti. Barang diteliti si eta nu nyokotna. Ya Allah, laporan ka kula kiai kumaha cenah naon. Batur makan jariah kipas ieu mah ku Haji Pendi can dicokot atuh teu aneh boro-boro kipas kotak masjid ge pan laleung. Geus. Tah si hade ya, si hade. Nomor keempat, baca Quran jang soal munkar nakir jelas tambah tinggi Syakikil Balkhi. Nomor kaopat katilu, nomor kaopatna ieu sedekah jeung puasa. Puasa urang teu kuat sedekahna tiis bakalna di jero kubur teh. Urang loba sedekah teh ya Allah ya Rabbi di jero kubur ngeunaheun tiis. Nanya urang ka malaikat teh titisan ieu kipas. Aya tiis nu ieu tiis ieu ngabungahkeun fakir miskin masyaallah. Ieu nu pohara jasa tiisna tatangga ieu bo pohara jasa. Ieu tiis pohara amat kahandap-handap tiis ieu keramik masjid. Ya Allah ya Rabbi. Ngeunaheun jasa sedekah ke lancar di jembatan Siratal Mustaqim. Kalima talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras. Ke di akhirat urang kepan dikumpulkeun di mahsyar. Kiamat, baas hudang ti kubur, berangkat kabeh ka mahsyar. Panon poengan sadepa sakieu deuk kumaha sakieu langit kaopat panas pohara. Engke mangan sakieu satangtung. Panas. Aya nu kesang teh liput, aya nu kesang datang ka mata, nu kesang datang ka irung, nu kesang datang ka sungut, nu kesang datang tergantung kumaha amal-amal masing-masing. Panas. Tah, engke aya anu seuseurian we, batur mah kapanasan nya nama kieu malah meneangan rokok di Samsu aya rokok we kieu. Heh, sia nanyakeun rokok di akhirat pabrik geus areueuh. Emang aya naon tenang. Batur kapanasan ku ieu teh cak saha panas kan teh cek. Tenang ya Allah ya Rabbi ku geunah. Horeng kapanggih ka iuhan zilul arsy teh. Ku Kisakikil Balkhi kapanggih ku anjeunna. Talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras jang ngiuhan jaga di mahsyar. Ternyata fawajadna kukula kapanggih iiuh tersebut horenganan tina zuhud tina ulah pati resep kana dunia. Tah ieu mah hese jasa ieu, hese jasa ieu mah boro-boro pangkat lain kiai-kiai ge resep jasa kana dunia. Ih, wah, nah ieu terakhir supaya direnungkan ku urang ulah pati resep teuing boga mah pamere Allah hese ditahan jeung ditolak, tetapi ta'alukna hate terhadap dunia ieu nu kudu diarahan. Nu mantak jadi kiai tapi ieu ngaleungit-ngaleungitkeun resepna nu hese ge. Masya Allah, mantak kula geus sababaraha kali ngomong ge kula geus teu dibere teu resep ieu ngaji kieu teh dibere teh lillahi taala nu sababaraha urang ulah.